jeung alawan hiji jumlah al khata'u maka ari salah bisyar'i dina syara ala zarbaini netepan dua bentuk. Salah itu ada dua, imma khata'u yu'zaru bihi, hiji khata'u yu'zaru kasalahan yu'zaru anu dihampura, di mafhum bihi dina eta khata' sahaman jelema wa anu ari etaman min ahlin nazari tina ahli berpikir bidzalikal syai'i dina ieu sesuatu waqa'a anu tumiba fihi dina eta syai' naon al khata'u kasalahan kama yu'zaru sebagaimana dihampura saha at-tabibu dokter al-mahiru anu mahir idza akhta'a di mana-mana salah dokter pisina ati thayyibi dina ngaracik obat wal hakimu jeung hakim al-mahiru anu ahli ida akhta'a di mana-mana salah bil hukmi dina netepkeun hiji hukum dina satu hukum wala yu'zaru jeung teu dihampura bihi dina eta kasus man jelema laisa anu teu min ahli zalika sya'ni tina ahli itu profesi. Jadi amari geus dijelaskeun kan bahwa jelema mah pasti ngalakukeun istihad intinya, dan istihad itu kemungkinannya dua, bisa benar bisa salah. Ngan lamun salah ge meunang pahala. Intinya hiji lamun menang pahala, dua itu landasannya puguh dina hadis itu puguh. Nah ayeuna kasalahan teh aya dua cek agama. Hiji kasalahan khata'un yu'zaru bihi man huwa min ahli nahdri, kasalahan nu dihampura. Artinya begini, ada profesor atau ada dokter, lalu aya pasien datang ke dokter eta, tapi bener dokter eta teh ahli, dokter eta teh bener-bener ahli kawancara ka mana-mana, manehna itu ahli jantung misal. Nah pas keur mariksa muslim ya maklum jelema human error, bisa wae human error, teh salah mere obat ka muslim. Nah pas salahna teh eta mah human error sekali lagi, maka kesalahan itu dihampura sabab kasalahanana eta mah kumaha human error insaniah rutun wajar jelema ngaranna sah si jelema itu pernah salah, paham ya? Jadi kesalahan, tapi lamun kieu mah aya kieu ya, aya jelema ngaku dokter, lain dokter ya, ngaku dokter atawa manehna teh dokter umum, tapi manehna teh mikeun obat anu hak dibikeun teh ku dokter spesialis. Itu pernah kejadiannya. Saya boga babaturan dokter umum. Terus aya babaturan nu lain minta obat, ieu cenah ngarah casplang ku obat ieu. Nah, ari saya teh nyaho ari teh saeutik. Lah, kan eta mah ente lain dokter spesialis. Nu berhak memberikan obat itu teh dokter spesialis. Ieu kadon dibikeun ku dokter umum. Kan menang lisensi, kan menang sertifikat. Pas di dahar ternyata obat yang menyembuhkan alergi jadi overdosis, alerginya jadi leuwih
parah. Sabab obat itu dibikin kudu dalam kapasitas ilmu tertentu. Tah eta mah teu dihampura kuduna teh. Kuduna dokter gitu mah dibabuk. Paham ya? Jadi aya khoto anu yuzaru. Anu yuzaru teh naon? Anu dihampura. Terus wa amal khoto. Yang kedua kesalahan laisa yuzaru anu henteu dihampura. Fihi dina eta khoto saha ahadun seseorang minan nasti jelema. Bahkan in waqa'a lamun terjadi fi mabadi usyariati dina mabadi usyariah dina pokok-pokokna syariah fa huwa kufrun maka tuh kafir. Wa in waqa'a jeung lamun teh amat terjadi fi madina perkara ba'da mabadi setelah pokok perkara cabang begitulah perkara cabang bahwa maka ari eta perkara bid'atun bid'ah. Wa hada jeung ari ieu al khata'u eta kasalahan huwa anu ari eta khata'ul ladzi kasalahan anu yakunu bukti fil asya'i dina sesuatu allati anu tufdi mengalir berjalan naon jami'u asnafin sakabehna penulis atau sakabehna pemikir turkil dalaili jalan dalil-dalil ila ma'rifatiha kana ngama'rifatkeun eta asya patakunu maka bukti naon ma'rifat dzalikal asyai nganyahokeun itu sesuatu bihadihil jihati ku ieu sudut pandang mungkinatun itu mungkin li jami'i ikeun jami ikeun kesepakatan wa ada maka ari ieu mislalu ikrari saumpama netepkeun billahi ka Allah tabaraka wa taala bisya'adatil ukhrawi ku kebahagiaan ukhrawi wa syaqail ukhrawi jeung kesengsaraan ukhrawi. Ulangi jadi khata teh aya sariji dua khata teh aya dua anu kahiji khatana dihampura nyata khoto nu dilakukan seorang mahir seorang ahli tetapi melakukan kesalahan itu dihampura. Dokter spesialis bener spesialis tuh dokter spesialis jantung tapi hiji waktu mere resep nanti salah dan itu mah jelema human error dihampura itu di tengah aja itu mah tengah aja emang human error ini ngan lamun kesalahan jelema pinter gitu teh efeknya fatal mata asal aya disebut etika profesi gitu nya. Jadi sebelum memutuskan sesuatu teh kudu aya sharing partner dulu karena mun dokter misalnya tim bedah dokter teh tersorangan itu pasti aya patan limaan gitu aya timna. Kenapa aya timna? Bisi terjadi human error bisa silih kataan silih ingetan. Nah terus anu kadua ieu mah kasalahan teu dihampura. Kasalahan anu teu dihampura mah lamun tadi mah perkarana lain perkara syariah. Ayeuna mah nu diputuskeun teh perkara syariah. Perkara syariah teh dua. Aya mabadius syariah, aya ghair mabadius syariah. Aya perkara pokok, aya perkara cabang. Gitu lah.
Contoh perkara pokok naon? Perkara pokok. Perkara pokok teh ayakna pangeran. Pangeran Esa. Moal aya deui nabi setelah Nabi Muhammad. Ayakna kiamat. Ayakna ibadah mahdoh. Nah, itu pokok tuh. Eta disebut mabadi'us syariah. Puasa, sholat, zakat, haji itu mabadi'us syariah. Ya. Tapi aya oge nu perkara goer mabadi syariah atau far'us syariah, cabang syariah. Lamun cek kitab ieu mah bahasana teh mana tadi itu ba'da mabadi. Ba'da mabadi asa teu nya ba'da mabadi. Geus we far'us mabadi, cabang far'un mabadi. Nah, lamun urusan cabang mah kieu anjeun apa ya nu sok urang dilakukan tahlilan, ulang tahun, haolan, itu urusan cabang, bukan sesuatu anu pokok. Tak disebutna bid'ah. Itu cabang. Atau batal wudu, cek hiji pendapat batal. Antara kulit laki-laki perempuan, cek hiji pendapat henteu batal. Nah itu far'un, cabang, lain urusan pokok. Saya bisa sederhanakeun, lamun urusan pokok mah fiqhul akbar, eta tauhid. Lamun urusan cabang mah fiqhul asghar, urusan tek-tek bengek, fikih, ya kan? Nah, lamun salah, ya anjeun berpikir dina mabadi'us syariah, dina pokokna syariah, anjeun salah mikirna, salah ijtihad, konsekuensina kafir. Lamun salah dina masalah far'us syariah, konsekuensina bid'ah. Ngerti kan? Ulang ieu. Jelema ijtihad masalah mabadi syariah. Mabadi syariah teh saya kasih contoh salat. Lalu cek jelema eta bahwa salat itu lain acong-acongan, salat mah ngadoa, jadi teu perlu cenah salat nu 5 waktu teh. Cek jelema eta. Berarti jelema eta geus ngalakukeun ijtihad dina mabadi syariah. Lamun ijtihadna salah, eueuh ampura eta mah. Otomatis we jadi naon? Kafir. Nah, aya jelema ngobrol bahwa nu ngaranna batal puasa teh sakur-sakur anu abus. Dahar cenah, dahar nu batal puasa. Ai ngaroko mah naon cenah teh seubeuh. Gitu. Manehna teh mikir tah. Ini manehna mah keur puasa teh ngaroko we cek manehna mah teu batal. Nah, itu ijtihadna kurang ajar. Ijtihad dina mabadi syariah. Lamun ijtihad dina mabadi syariah, konsekuensina naon? Kafir, sabab eueuh pengampunan di dinya mah. Paham ya? Ngerti kan? Nah, lamun dina urusan anu far'un, nah urusan cabang, urusan fikih. Contoh misal, cek Imam Syafi'i batal wudu, kulit lalaki jeung kulit perempuan antara batal wudu. Cek Imam Malik henteu batal, gitu nya. Nah, eta mah urusan cabang, urusan far'un. Lamun, ya ngalamun sakedeung, lamun sakedeung. Lamun Imam Syafi'i teh bener bahwa anu antara kulit laki perempuan itu batal. Lamun cek Allah teh nu bener mah Imam Syafi'i. Lamun maka Imam Syafi'i menang pahala 2, hiji pahala ijtihad, 2 pahala bener. Tepat gitu. Ya kan? Tapi Imam Malik dia anu ngobrol teu batal menang pahala mikir.
Ngerti kan? Bisa. Nah, artinya dina urusan parun mah biasa saja. Tapi lamun dina urusan mabadi, nah itu konsekuensinya naon? Hafid. Kita cina urusan parun teh kan jadi bid'ah, bid'ah. Tapi bid'ah itu kan bertingkat, aya bid'ah hade, aya bid'ah jelek. Aya bid'ah hade, aya bid'ah jelek. Jadi bid'ah jelek naon? Ente ngabohong. Ente hirup malas da Rasul mah teu males hirup itu. Ya, ente hirup malas naon tuh? Bid'ah dolalah kan tuh. Paham ya? Ente pangedulan ngedul hirup tuh. Are gitu hirup tuh. Nah, itu bid'ah. Da Rasul teu ngedul. Nah, eta anu kullu bid'ah dolalah. Da eta nu dolalah gitu. Saya nemuin di keterangan Ibnu Khaldun itu, ketika Rasul muda itu tidak pernah tidur. Rasul itu bekerja 24 jam. Tidur beliau itu lamun lagi bekerja lalu capek tidur sebentar bangun lagi. Nah itu tidur Rasulullah. Jadi lamun malam dia ngurus administrasi, ngurus ngarapiin pakaian, ngarapiin barang, ngontrol sapi, ngontrol domba gitu kan, dia seorang ro'iyah, pengembala. Itu di kontrol malam-malam. Siang lalu dia dagang gitu. Dan tidak ada tidur sebelum Rasul jadi Rasul. Kacuna dina hadis aya Rasul teh tidurna 1/4 malam. Ya, 1/3 malam, artinya 4 jam. Ya, tapi itu ketika Rasul sudah sepuh. Ketika Rasul sapertos anda sendiri mah teu pernah tidur. Capek tidur bentar, bangun deui kerja lagi. Nah, lamun ente goledag, make simut, make bantal, bid'ah betul da Rasul mah teu kitu. Bener ya? Emang gampang ente ngomong bid'ah. Engko pabid'ahan dilakukeun ngapoe. Saya sok kaget lagi ngomong gampang ngabid'ahkeun. Teu sadar panjenengan geus ngalakukeun kabid'ahan. Anu lagi bid'ah teh dua, ya bid'ah baik, ya bid'ah jelek. Lagi Quran dititikan di sakalan itu bid'ah itu. Tapi halus deh. Aduh, dalam muntah dititikan teh di sakalan kumaha sok. Wong aya titikan aya sakalan getara dibaca kumaha betul kan? Nah, terus. Jadi anu wali hampura mana cenah? Izdihad anu dina mabadius syariah. Salahna ge eta mah konsekuensi langsung we naon? Kafir eta mah. Namun salah ge langsung we naon? Kafir. Geus lah teu kudu di panjang-panjang. Wa zalika jeung ari ieu. Ya jeung ari itu anna hadihil usuli sanyana ieu usul as-salasata. Anna hadihil usula, nah usul itu. Wa dzalika anna hadihil usula salasata, karena ieu usul anu tilu adi nganterkeun ilaiha kana eta usul anu tilu asnafud dalaili salasati, tingkatan dalil-dalil anu tilu. Alati anu yaqra minan nasiu anu ngajalankeun lah gitu. Anu ngajalankeun saha ahadun seseorang minan nasi ti jelema anu kuit tasdiki karena terjadinya penilaian. Lahu anu pikeun eta jelema min kibaliha dina narima nauku atau dina narima salasah pek billazi ku anu kulifa ditaklif. Kulifa ditaklif, nah eta salah. Kulifa ma'rifatuhu, naon ma'rifatuhu, ma'rifatna ka Allah. Aani ngamaksud kuring
adalah ilal khotabiyata hiji dalil khitobi. Nah ini disebut kias khitobi. Kias khitobi teh retorika. Wa jadaliyah dalil jadaliyah. Nah lamun jadaliyah dialektika. Wa burhaniyah aja burhaniyah. Namun burhaniyah logika. Jadi metode berpikir kayak tilu. Hiji retorika, dua dialektika, tiga logika. Khitobiyah, jadaliyah, burhaniyah. Nah, supaya jelema itu bisa benar mikir gitu, bisa mencapai kebenaran, bisa mencapai ma'rifatullah ku filsafat, sekali lagi. Bisa benar, bisa mencapai kebenaran, bisa mencapai ma'rifatullah taala, ma'rifat kalau melalui jalan filsafat. Maka ayat itu metode. Satu, khitobiyah atau khotobiyah, retorika. Dua, dialektika. Tilu, logika. Ini tilu ya. Oh, mbak. Biasanya nu pertama itu khotobiyah. Itu ngandalkan emosi biasa. Jadi begini. Anjeun ceramah nanti emosional. Wah. Pokoknya Allah tuh ayat. Ente ulah loba mikir Allah teh aya, tapi penyampaian Anda itu indah. Memukau. Bisa nyampe enggak kepada orang lain? Bisa. Nah loba nama di dia jelema tuh. Kadoktrin ku retorika kiai gitu. Bisa teh nyampaikan nama ma'rifat, bisa wae. Bisa wae. Dan itu sah. Sah. Daripada jelema pintar tapi henteu bener burhanina kadon jadi kufur, mending kana orang awam beriman dah. Bener ya? Ngan ente ulah betah dina kaawaman. Kan jelema teh kudu naik dari awam menuju khusus. Sok lucu teh lamun saya ngobrol jeung ajengan, terus saya teh dikritik ceramah teh gitu we atuh ceramah teh robah saeutik. Saya tadi diberi masukan, diberi kritik. Langsung aja jawab nanti tuh cenah Kang, abi mah awas nage ke orang awam. Justru orang awam teh ulah sina awam terus udah diangkat ulah awam wae kan. Ya mah awam udah dijadiin kambing hitam. Anu awam teh udah dijadikan awam. Tugas orang anu awam teh ulah awam terus, tapi kudu jadi khusus. Ya. Ya mau cenah da abi mah cenah ceramahna ka orang awam. Nah, ente mah berlindung tina keawaman batur. Justru tugas urang ngangkat nu awam ulah jadi oke lah, katakan mending kene orang awam bari iman gitu ma'rifat kalau daripada orang pintar terus henteu ma'rifat. Aya jelema pintar tapi burhanina teu cereg. Sampai ngomong pangeran eueuh misal pintar tapi ngomong pangeran nah berarti dia burhaninya ente bener. Ulangi, jadi cara kebenaran itu seperti dulu cek Ibnu Rushd. Hiji khotabiyah, dua jadaliyah, tilu burhaniyah. Dah terus kenal. Wal jahidu maka jalma anu sungguh-sungguh di amsali hadhil asya karena pemisalan iya sesuatu ida kanat di mana-mana bukti eta amsal aslan eta jadi asal min usuli syar'i tina asal syar'i kafirun mu'anidun bilisani duna qalbihi kafirun eta kafir mu'anidun anu tercetus bilisanihi kulisana duna kafiri henteu ku duna qalbihi henteu ku hatena au bi ghaflati atawa ku
atawa ku lalaina eta jelema anita arudi tina arad itu eksidensial tina ikhtiar gitulah tina berusaha ila ma'rifati daliliha kana nganyahokeun dalilna eta asya di annahu in kana min ahlil burhan di annahu karena saenyana eta jelema in kana lamun bukti min ahlil burhan di ahli burhan dah aya jelema ahli burhan saya penjelasannya dibalikkan ya aya jelema ahli burhan ahli burhan itu naon kemampuan berpikirnya bagus kemampuan mikirna halus ya jelema tapi jelema eta teh bisa jadi ngomongna teh jadi muskil jadi saktah jadi aneh nah cek Ibnu Rus kemungkinan anak eta jelema ngomongna lisannya unggul hatena mah teu sabab dia ahli burhan terus aya jelema eta ngomongna teh acak-acakan justru jadi kafir omongan teh nah omongan kafir eta teh hiji disebabkeun ti kosawan lisan hatena mah teu berarti kadua bisa wae karena dia itu goplah jelema lalai jelema ngedul eta kamari cek saya tuh ongko hayang nyari kebenaran hayang nyari bebenaran ongko hayang berfilsafat ai kalakuan ulin kalakuan sare nah mabuk gitu abang dia goplah nah lamun jelema goplah dimungkinkan semua omongannya itu bukan keluar tina logika tapi justifikasi pembenaran hari justifikasi mah biasanya emosi teman lain objektif kebenaran saya kasih contoh misal aya jelema pintar tapi saya teh keheul ka jelema eta dina hate dina pikiran mengaku jelema pintar tapi ku sabab hate saya keheul ditutupannya saya embung ngaku bisa gitu nah ketika saya nutupan itu kelakuan akal atau kelakuan emosi nah jelema kita lu terjadi goblok paham ya jadi jelema lalai untuk objektif nah tapi aya ge jelema itu anu di saya itu ngaku jelema teh pintar tapi kacaletot aya henteu saya teman tah eta kacaletot ngomong aya kan jelema nu kacaletot gitu naon istilahna tuh teu kahaja gitulah ngomongna juga kamari mungkin Menteri Agama ketika ngomong masalah pelai itu mungkin itu kacaletot gitu dan itu manusiawi gitu ya jelema lah gitu. Barangkali beliau sedang lelah sedang banyak pressure kelelahan ya bisa aja begitu ini ngapain juga orang meninggal ributkan itu penting banget gitunya Sayyidina Ali itu orang berjiwa besar adalah orang yang mempersempit masalah ya mun aya masalah badag teh dileutikeun nah orang yang berjiwa kerdil masalah leutiknya di badag-badag jelema atuh betul lamun dicokelan udah pasti aya kesalahanana tuh jelema ya sok saha kabeh sing guru anjeun kiai siapapun mau jenggotna sampai kana tuur misalnya dicokelan mah aya salah lain malaikat ya jadi marilah orang berjiwa besar aya masalah gede ge dipersempit dibawa kalem dibawa santai masalah besar ulah jadi orang berjiwa kerdil mah masalah leutik ge dibadag-badag sampai heboh sakelurahan di Indonesia dah terus li'annahu in kana min ahli burhan wa qad ju'ila lamun jelema itu teu mampu jang mikir burhaniah karena mah teu mampu jelema wa qad ju'ila maka geus dijadikeun lahu pikeun eta mah naon sabilun jalan ila tasdiki kana menilai benar biha ku eta sabil bil burhan ku burhan
Wa in kana min ahlil jadali jeung lamun teh ama eta jelema teh ahlina dialektika, ahli berdebat, ahli dialektik, wabil jadali maka sok ujadali. Wa in kana min ahlil mau'idah jeung lamun teh jelema ahli mau'idah, mau'idah teh peringatan, nu didoktrin gitu nya, nu didoktrin, wabil mau'idah. Walidzalika qala alaihi salam. Yang kusabab kitu nyarios Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umirtu diparentah kuring an uqatila kana yen kudu ngabunuh kuring annasa ke jelema hatta yaqulu sehingga nyarita eta nas la ilaha illallah wa yu'minu jeung iman eta nas bi ka kuring. Yuridu dimaksud bi aitarikin ku ieu jalan infaqo anu nyesuaian lahum pikeun jelema min turukil iman tina jalan-jalan iman. Nah. Lamun dina kondisi perang intinya yo kan ayat ieu teh lain ayat. Hadis ieu teh bisa dimaknai macam-macam. Lamun dimaknai secara mau'idah pesan. Nah Rasul itu berkata ini gitu. Saya diperintah oleh Allah untuk membunuh manusia sampai mereka itu berkata la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Coba lamun eta hadis dipahami serampangan, Kristen takol, bahaya kan? Ya, lamun dipahami secara mau'idah peringatan, berarti makna nate ieu dakwah kudu dibawa ke semua manusia. Jadi ajaran Rasulullah teh kudu disampaikan kepada semua manusia secara mau'idah, kudu disampaikan. Ngan lamun arek secara kudu dibunuh sehingga kudu embus Islam lah di sana kudu aya jidal heula. Kudu aya debat heula otak urang teh. Manya dibunuh gitu. Kudu aya jidal heula. Jidal itu berdialektik. Enggak mungkin dong ada pembunuhan, kan pembunuhan mah ceuk nurani urang yang ngabunuh teh salah. Gitu. Nah, di sana ada jadaliyah. Nah, geus aya jadaliyah, urang teliti ya. Namun orang teliti we, bener gitu teh hadis Rasul teh. Nah, lamun diteliti berarti geus naon itu? Burhaniyah. Nah, setelah diteliti ternyata kata-kata ieu teh dikatakan ku Rasulullah ketika perang. Ya wajar we keur perang manitah ngabunuh we. Maknya keur perang punten we dibunuh heula mah gitu. Jadi karena dikatakan ketika perang bunuh orang nu teu daek baca syahadat. Emang keur perang kudu ngabunuh nya keur perang teu ngabunuh. Artinya kalau hadis ini dipakai di Indonesia zaman kiwari cocok teu? Teu. Nah, orang bisa nyaho kitu setelah naon? Setelah burhaniyah. Setelah dilakukan analisis rasional, analisis logika. Wa ammal asya'u jeung anapun ari perkara-perkara allati anu li khopaiha karena pelikna eta asya la tu'lamu eta moal dikanyahokeun illa bil burhan kecuali ku burhan. Nah, anu pelik waqad talat topa jeung tos namanya latif itu lembut. Waqad talat topa jeung geus mere kemurahan, kelembutannya kemurahan. Insyaallah Allah fiha dina eta asya li ibadiyal ladina pikeun hamba-hamba anu la sabila teu aya jalan lahum pikeun eta hamba-hamba illal burhan kana burhan.
imma min kibali kitorihi boh tina arah pembawaanana wa imma min kibali adatihim atawa dina arah kebiasaanana wa imma min kibali adamihim asbabit ta'alim atawa dina arah-arah adamihim eueuhna mereka asbabat ta'allumi karena sebab belajar di andoro bakuyen mere Allah lahum ka eta jalma amsalaha karena saumpamana eta asya wa asbahaha jeung kana tasbih perumpamaanana eta asya wada'a jeung manggil Allahum ka mereka ilal musaddiqi kana ngabenerkeun bitil kal amsal kana itu pemisalan iza kanat dimana-mana bukti naon tilkal amsalu itu pemisalan yumkinu dimungkinkan an yakoa kana yang terjadi naon atasdiqu pembenaran penilaian biha ku eta amsal bi adillatil mustarakati ku petunjuk-petunjuk anu istirah anu homonim anu satu kata punya banyak makna lil jami' kana jami' kana keseluruhan. Nah, ini ngamaksud kuring al jadaliyah wal khotobiyah. Jadaliyah aja khotob. Nah, anu utama konsep berpikir teh naon sari Ibnu Rus? Burhaniyah. Burhaniyah utama. Kumaha cenah nu burhaniyah teh nu eta mantek lah burhaniyah teh. Kamari ku saya kasih contohna saeutikna. Setiap sapi pasti hewan, setiap hewan pasti mati, maka setiap sapi pasti mati, gitu. Itu kebenaran-kebenaran anu burhani, sangat demonstratif, terukur, logik, runut, sistematik. Nah itu burhani. Nah sebahagian orang dibawa mikir gitu teh hese bawa mikir gitu. Karena burhani itu aya intelektuologinya gitu. Ada permainan berpikirnya. Hese nanti diajar mantek. Coba. Setiap sapi pasti hewan. Sepakatnya? Nah, setiap sapi pasti hewan. Apakah tidak setiap hewan pasti tidak sapi, ataukah tidak sapi pasti tidak hewan? Nah, mikir heula kan tariknya. Mikir heula tarik gitu. Tidak hewan pasti tidak sapi, atau tidak sapi pasti tidak hewan? Nah, tidak hewan pasti tidak sapi, atau tidak sapi pasti tidak hewan? Mana yang benar? Tidak hewan pasti tidak. Tidak hewan itu mana? Meja, langit, bumi. Tidak sapi. Hah? Tidak sapi naon? Kucing. Nah, ayam, hewan lain. Tidak hewan lain. Hewan. Tadi tidak hewan. Apa sih? Iya teh konsep berpikir Aristoteles nunyian gitu nya. Manusia 300 tahun sebelum Yesus belum. Manusia primitif geus mikiran juga kieu. Ente manusia modern bere pertanyaan kieu masih kana lieur. Mana nu benar? Tidak hewan pasti tidak sapi, atau tidak sapi pasti tidak hewan? Tidak sapi pasti tidak hewan, salah. Benar. Ya?
Tidak hewan pasti punya tidak hewan pasti sapi. Tidak hewan pasti tidak. Lamun tidak sapi pasti tidak hewan salah. Makanya bener dua nana betul. Salahnya belah mana? Tidak sapi ayam pasti tidak hewan. Hewan. Kan tadi tidak sapi pasti tidak hewan. Berarti bener. Himpunan anak sing beneran atau himpunan anak? Nu beneran nu kayaknya nu kedua. Tidak hewan pasti tidak sapi salah benar. Bener. Tidak sapi pasti tidak hewan salah benar. Makanya bener dua nana betul. Kudu yang salah tuh hiji itu. Itu soal BS betul benar salah. Salah. Kedua. Yang salah mana? Kedua. Tidak sapi pasti tidak Hewan. itu salah. Salah. Sudah mana salahnya? Sebab ya tidak sapi tidak hewan. Nah ini selain di sapi lain hewan sudah gitu. Tidak sapi. Yang benar tidak sapi pasti tidak hewan pasti tidak sapi. Tidak sapi. Hewan tidak, hewan tidak. Bikinlah lingkaran gede. Setiap sapi pasti hewan. Berarti lingkaran gede naon tuh? Hewan. Di dalamnya ya sapi. Kan gitu nya. Nah lamun rumus nama ke tidak cek Aristoteles nu asalna khusus jadi umum. Ini bener kumaha? Setiap tidak hewan pasti tidak sapi. Tidak hewan menon wae air, jelema, taneuh. Tah eta kabeh tidak hewan di jero. Ari tidak sapi mah kan lebih gede. Tidak sapi mah ya lingkaran ieu tidak hewan tadi luar teh aya hayam, kucing gitu ya. Benar tak? Setiap tidak hewan pasti abus karena tidak sapi. Ngan tidak setiap tidak sapi pasti tidak hewan. Clear. Terus apa diajar mantek lagi? Sport otak. Padahal saya diajar mantek itu. Bahkan dulu saya pernah bikin trainer apanya? Logika dasar, mantek dasar 16 pertemuan itu selesai. Satu pertemuan 1,5 jam dulu tuh. Nah, anu ikut nanti orang-orang profesional. Orang-orang profesional, karyawan bank gitu. Kayak direktur naon itu. Karena mantek itu penting. Lamun ente manteknya kuat gitu, nganalisis sesuatu itu fokus. Udah beda lah, namun saya lagi ngedengar orang ngomong anu jago mantek mau ngomong lagi beda gitu. Anu logikanya bener gitu. Ya mun Sanjaya ngomong nggak pasti itu bagugan mantek lagi gitu. Namanya gitu. Cuman beda lah, bisa ngabedakan gitu. Ya. Nah, sistematika mantek eta teh atau logika eta teh ku Ibnu Rusman disebutna naon? Burhan. Nah, tidak semua orang bisa begitu katanya. Dan naon da aya metode nu kadua yaitu jadali, berdebat. Jadi segala sesuatu diperdebatkan dulu, diskusikan heula panjang. Bisa wae ente diskusi jeung realitas, diskusi jeung mana lah. Nangis berdebat aya titik temu. Lailah benaran. Nah aya nu katilu teh bil khitab biku retorika. Tah eta mah juga ibu-ibu pengajian mingguan, bapak-bapak pengajian mingguan. Ajengan ngomong retorika we unggul gitu. Dalam di debat mah bakal omongin kabeh omonganna teh. Tapi eta mah mau idoh gitu. Tapi jangan orang-orang tertentu itu berhasil. Buktinya mereka beriman.
buktinya mereka rajin sholat, soleh kan gitu. Nah, itu dengan cara khitobi. Paham ya? Kan lamun jika anjeun maulah didinya kuduna masuk kana burhani. Berat teuing dina burhani. Oke, Anda jadali. Nah, jadali teh naon? Anda baca buku itu Anda berdebat jeung penulis buku. Anda baca buku itu kan Anda sebetulnya berdialektik dengan penulis buku. Sekarang Ibnu Rus nulis kitab ini kan kita sedang berdialektik. Sedang berdiskusi dengan pemikiran dia. Walaupun hese ditunjuk hidungna kan geus eueuh. Nah itu jadali itu berdialektik. Namun cek Karl dialektika itu sesuatu yang tidak bisa dihindari, ya, karena tidak ada manusia yang monolitik, nggak ada. Semua manusia itu pasti dialektik, butuh dengan yang lain. Jadi, nah cek Karl sepanjang sejarah dialektika dengan dua, perang anu kuat yang lemah, nah itu cek Karl jadi hirup teh ribut gitu. Antara nu kuat aja anu lemah. Amun cek bahasa Karl borjuis aja proletar. Datang ke Indonesia, ternyata proletar di Indonesia mah ridho diperbudak teh. Boro-boro perang. Pas ku teman-teman di PKI teh, lawan itu tuan tanu. Heula aing ngalawan naon cenah ajengan itu teh kan. Jadi proletar Eropa belum tentu sama dengan proletar Indonesia. Mata Soekarno itu nggak mau kan ngomong Marxisme itu nggak mau, beda karakter Eropa dan karakter Indonesia beda. Lahirlah konsep Soekarno, Marhaen. Sejauh tinggal saya ngomong tadi ya. Intinya dialektika lah gitu. Kudu materi khusus ngabahas gitu. Wahada jeung ari ieu wa eta ada sababu as-sababu eta sabab fi in qasama dina ngabagi naon asyar syara. Nah syara itu ngabagi ila zahirin wa batinin, kana zahir aja batin. Fa inna zahira dasanya nyana zahir wari eta zahir tilkal amsalul madrubatu, itu pemisalan anu dibikeun litilkal maani kana itu makna. Wal batina sedengkeun sanyanyana batin wari eta batin tilkal maani itu makna allati anu la tanjali moal tercapai ila li ahlil burhan, kecuali ku ahli burhan. Kiai itu ngomong ke ibu-ibu puasa gitu. Ai puasa teh naon? Nahan lapar, nahan haus, teu dahar, teu nginum, teu hubungan seksual. Geus. Ai ku orang burhani mah hanya si kitu wungkul. Puasa gitu mah binatang ge bisaeun atuh. Sok ente bawa hayam tuh, tuna kurung ulah bere dahar bere nginum, hirup mah. Bisaeun teu puasa? Bisaeun. Ini mah menahan lapar, nahan haus, nahan seksual mah binatang ge begug. Sedangkan urang mah lain binatang. Jadi naonnya puasa teh? Di pikiran. Nah ternyata nu nahan lapar, nahan haus mah lain ya lain siam. Orang Arab itu ngomongnya lain siam. Nahan lapar, nahan haus mah lain siam, tapi saum. Lamun siam mah masuk nahan emosi. Mun aya piamkeun ditahan, nah itu siam bahasa Arabna. Ngerti kan? Nya tuh tok ningali dahareun, ningali dahareun. Hayang didahar gitu, ditahan gitu. Tahan emosina. Jadi menahan emosi itu teu dahar. Itu siam. Teu daharna saum. Ngerti teh? Tapi kan urang bisa saum teh setelah naon? Siam. Paham ya?
Nah Quran ngomongna naon? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Atak aya ibu-ibu terus aya ucing datang ka imahna. Kamu kata ibu-ibu tuh tunggulan ucing teh. Katinggalian ku Rasul teh nyanak roti. Dahar jeung Rasul. Lalu cek ibu-ibu eta teh, Rasul cenah abi teh saum, lah abi teh siam, abi teh anas shaim. Lain santai shaim. Henteu cenah anjeun teu puasa. Itu di dahar itu. Nah itu siam. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Hayang teh sare we terus tahan ulah sare wae. Lamun diprungkeun terus ka hayangna teh berarti ente teh siam. Hayangna teh ulin gitu. Tahan. Kan hari puasa itu tahan. Lamun ente mumprung wae ulin da ceuk burhaniyah mah batal puasana. Berarti henteu bisa tahan. Da Quran kan teu ngobrol kieu. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba shaum kan teh kitu. Ya ayyuhalladzina kutiba alaikumus syiyam. Tah eta jang burhani. Ari jang khitabi mah nya bae lah gitu. Kan urang teh kudu naik level gitu. Atau hayang dina hitabi bisa umur-umur. Kan embung urang aya dina hitabi bisa umur-umur mah kan kudu naik levelnya. Kan aya jelema nu hese. Contoh anjeun ayeuna bisa ku saya dibere nyaho. Bedana saum jeung siam. Bisa. Artinya ada kesempatan untuk meraih burhaniyah, ya kan? Orang lain banyak yang tidak punya kesempatan itu. Berarti seumur-umur naon? Hitobi terus gitu. Karena kesempatannya untuk meraih itu enggak ada. Kesempatan untuk bisa berburhaniyahnya tidak ada. Talanuk itu mah ku Imam Ibnu Rus nya teu naon eta mah jadali we jeung hitobi. Paham ya? Tapi lamun ente ayeuna dapat kesempatan, ya Anda berarti bisa mencapai burhaniyah. Paham ya? Ulangi ya. Jadi aya seberji itu argumentasi itu. Tilu hiji hitobiyah, retorika. Anu kadituna teh mamatahan mau idoh. Dua jadaliyah itu disebut dialektik. Tilu burhaniyah itu logika. Nah, Allah